Di Tahu naon atuh maneh? Di kempot. Ih, lain sia teh. Didi lesung pipit maneh. Di petot. Bepetot mah maneh. Punten. Poho sia teh Didi ieu teh. Coba kemana? Jadi we, jadi abi mah ka ditu sana ka Didi maneh. Kemenang nyebut maneh. Iya mah Pak Haji Didi, itu mah Didi kempot. Heeh. Tinggal di Didi hang tadi palinter sih, akang-akang pararinter. Wah, bahasa Inggris, bahasa ya cing sebagai orang anak muda ohang bisa ente bahasa Inggris? Ya bisa tuh. Dah. Itu tinggal paralinter. Mana bener? Bisa. Bisa bahasa Inggris. Bener. Cik mun bener bisa bahasa Inggris hayang nyaho. Lamun bahasa Inggris na hiji na. One. Hiji? One. Dua. Wawan. Tilu? Tiluan. Anu lalajo? Ah ya ibu-ibuan tuh. Cuma salayawanan we. Nu bener tuh bahasa Inggrisna. Lamun bahasa Inggrisna dahar, dahar, dahar. Eat. Oke, dahar? Eat. Nginum. Drink. Teu dahar teu nginum. Nya puasa atuh. Lain atuh teh bahasa Inggris, bahasa Inggris. Si jika ya bahasa Inggrisna jam, jam. Jam itu adalah o'clock. Jam? O'clock. Oke. Jam 1. 1 o'clock. Jam 2. 3 o'clock. 2 o'clock. 2 o'clock. Jam 3. 3 o'clock. Lamun jam ruksak. O'clock, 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 o'clock. So kemana wae? Lamun saminggu, saminggu. Week. 2 minggu. Week, week. 3 minggu. Week, week, week. Lamun malam minggu. Week, week. Pan baru bogohan sia teh. Tah, sama kemana wae tinggal teh si bapak nu tadi bisa bahasa Belanda, urang sarua bisa bahasa Belanda. Ah, Buktikeun atuh bahasa Belanda tinggal sepuh-sepuh di dieu pasti tararangeun bahasa Belanda. Bener. Sok. Dia bahasa Belanda mah kieu ya. Oh iya, bedames dames in her. Oh iya, bedames herang. Lain. Oh iya, bedames dames in her. Herang. The sun is in clubber out. Wow, wow, wow. Atuh ah. Urang hayang nurutan sia teh. Cicing heula atuh. Oh iya, bedames dames in her. The sun is in the clubber out. The good and the best. Semang ganggu wae dah. Aing balikan deui. Oh iya, bedames dames in her. The sun is in the clubber out. The good and the best, the two and the black, the name and the two. Eta ya bahasa Belanda bletak bletuk. Mah tungtung ngosong bletuk. Aya artina sia teh. Bener. Oh iya, bedames dames in heran uli jeung wengi bapak-bapak ibu-ibu anu aya di dieu. Oh. The sun is in the clubber out. Aya sampe disiksikan make kalapa kolot. The good and the best dikeureutan ku peso, the two and the black ditetuan dina jubleg, the name and the tuk ngaranna gegetuk. Mah jadi kana gegetuk sia teh. Mah mah ditambahan ku bahasa Inggris ya. Naon? Thank you. Naon? Ketengkeun you. Yo. Bukan da sia teh rek diketengkeun sia teh gegetukna. Nu bener. Oh sing era tuh sapa dulu orang dia tuh, "Weh, gimana kabarnya?" Sing jelas. Apa cek orang Sunda mah kudu undur ka tingali punduk, datang ka tingali tarang. Lamun jang batur. Heuh, sarua undur ka tingali punduk, datang ka tingali tarang. Jang maneh mah lain. Jang urang naon? Maneh mah lain. Batur mah undur ka tingali punduk, datang ka tingali tarang. Tarang. Heuh. Jang maneh mah lain. Jang urang naon? Undur ka tingali punduk, datang ka tingali huntu. Ai huntu urang siga naon atuh teh? Panjang siga pagar kabupaten. Sakieu ge aing mah alus teh. Henteu maksud urang teh kudu nete tarajen nincak hambalan. Ne marene abah gugurin jalan. Siapa disambung teh? Ne cik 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 bener pinteran. Nete tarajen nincak hambalan. Ne marene abah gugurin jalan. Pinter manehan. Oh ang gitu lah. Cik. Ditaksiran, ditaksiran. Sirah botak disisiran. Aduh, saestuna, saestuna. Nu hees nolol huntuna. Naon eta hang? Hah? Pepengeng. Gitu. Ya urang ngahibur ngahibur urang dia. Ya. Oh iya laguna atuh nu bener anu kaayeunakeun atuh. Ayeuna lah lagu ayeuna lah. Lagu naon? Di eta bejakeun si paksa oh. Paksa. Sa. Duh aing mah da ngaralieur sih mah paksa naon atuh sih teh? Paksa anu di itu di itu. Oh, Pasya. Hah? Pasya, Pasya Ungu. Oh, Pasya Huntu. Pasya Ungu. Pasya Ungu ya teh. Ungu. Oke, bisa? Hah? Bisa laguna? Henteu. Ye, ya bisa atuh batak ieu geus teh. Laguna naon? Hah? Laguna naon? Andai ku tahu. Oke. Andai ku tahu. Hadirin yang berbahagia. Eh, naon atuh? Eta pan di mohek. Atuh di mohek mani iya atuh. Lega, lega nyaho. Ditaksiran, ulu botak disisiran. Ya. Oke, Pasya Ungu dengan sebuah lagu. Andai ku tahu. Tepuk tangan dong. Andai ku tahu. Pasya gelo teh sih teh. Tuluykeun. Andai ku tahu aya keneh kitu laguna. Andai ku tahu. Tuluykeun Pasya. Naon sih? Andai ku tahu, tuluykeun laguna mah ngan sakitu sia teh tuh. Andai ku tahu. Tuluykeun laguna. Bek jeung dituluykeun. Tuluykeun aya keneh sia teh laguna ka dituna. Ha, nah abet kitu. Aya keneh laguna ka dituna sia teh. Ah, mak. Aya keneh. Cikira ku maneh. Andai ku tahu. Heeh, andai ku tahu gitu. Heeh. Sok. Andai ku tahu. Andai ku tahu. Bahasa Sundakeun geura. Hah? Bahasa Sundakeun. Bahasa Sundakeun. Andai ku tahu. Andai lamun ku urang tahu nyaho, lamun urang nyaho. Tah, lamun nyaho ku aing dituluykeun. Sia teh nyaho eta tadi teh nya. Poho deui. Bejaan ku urang dia. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Kapan kapan? Tapi kudu make eta. Make naon? Make backsound.